A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil hijrah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah. Al-ayat. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana alhamdulillah wa syukurillah dugi kadangan ieu Allah Subhanahu wa taala parantos maparin karunia, parantos maparin nikmat ka urang sadayana anu tiada terhingga. Nikmat sehat, nikmat anggota badan, nikmat hidup, dan tentunya nikmat yang diberikan oleh Allah yang paling besar kepada kita, anu mudah-mudahan ke Allah ditancapkan, anu mudah-mudahan ke Allah dipatrikkan, anu mudah-mudahan ke Allah dilanggengkeun ieu nikmat dugi ka ruh meninggalkan jasad urang. Naon margina margi ieu nikmat tiasa ngalametkeun urang fid dunya wal akhirah. Nikmat naon? Nyaeta nikmat iman sareng Islam. Karena nikmat iman, karena nikmat Islam, maka manusia, maka hamba Allah yang dinamakan manusia, seberapa besar dosanya, sakumaha agungna eta dosana jalmi, teu sirikna dikawit eta jalmi akil balik dugi ka anjeunna maot, teu acan pernah ibadah, tapi senantiasa melakukan maksiat ke Allah Subhanahu wa taala, tapi dina manahna, dina hatena, dina hatina, dina qalbuna nekatkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyaksian abdi kana saenyana hanteu aya deui ilah, hanteu aya deui pangeran, hanteu aya deui sembahan illallah angin Allah. Sareng nyaksian abdi saenyana Kangjeng Nabi Muhammad eta utusan Allah. Simpel kalimat mah, tapi nyalametkeun di akhirat mungkin. Tadi teh asal Kangjeng Nabi cacak-cacak. Teu sirikna hiji jalma ti mimiti akil balik teu pernah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, tapi dina manahna, dina qalbuna, dina hatena terpatri ngalanggeng dipertahankeun iman sinar Islamna, maka Allah Subhanahu wa taala bakal nyalametkeun eta jalmi tina panasna seuneu neraka. Janten bakal aya jaitanana. Sakumaha Kangjeng Nabi ngadawuh, man kana fi yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithlu dzarratin min iman. Bakal kaluar tina neraka sing saha jalma anu dina manahna, dina qalbuna, di hatena aya iman
walaupun sebesar biji zarah. Biji zarah teh aya menyebabkan nafsirkeun sebesar biji sawi. Tapi seorang ahli kimia muslim yang disebut Syekh Jabir Ibnu Hayyan ataupun orang barat menyebabkan nama Al-Gabir menafsirkan makna daripada zarrah itu adalah atom. Karena partikel yang paling terkecil itu adalah atom. Ketika di hatena dina manahna aya sekecil apapun tidak iman, maka pasti akan dikeluarkan ke Allah tina panasna sineunana. Kalau orang muslim kumaha nu teu ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nu kitu kumaha? Anu teu iman ka Allah, teu iman ka Rasul, teu ngucapkeun la ilaha illallah muhammadar rasulullah, nu kitu bakal kumaha? Atanapi nu asalna orangna Islam, lahirna muslim tapi murtad ngalih ke agama non muslim, maka nu kitu teu aya diangkat tina sana neraka. Khalidina fiha, khalidina finnar, kekal selama-lamanya di dalam neraka. Nah, mana dalilnya? Allah ngadawuhkeun dina Al-Qur'an, walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Nah, eta dalilna. Walladzina kafaru sareng jalmi-jalmi anu kafir, wa kadzdzabu bi ayatina sareng jalmi-jalmi anu ngabohongkeun kana ayat-ayat kami saura Allah, ulaika ashabun nar, mereka ini adalah penghuni neraka. Hum fiha khalidun, tadi tegaskeun hum mereka fiha khalidun dina neraka teh saeneng dalilna Al-Qur'an. Salawat sareng salam dia kesangkakeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, tabi'it tabi'in, ka para alim ulama, dugi ka urang sadayana selaku umatna anu tumut kana ajaran mantana. Jamaah pengaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah yuswa urang didugikeun deui kana bulan anu mulia, salah sahiji bulan anu dihormati ku Allah Subhanahu wa taala tina 4 bulan dari 12 bulan yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah bulan Muharram. Naon margi dina bulan Muharram ieu terjadi peristiwa hijrah. Makna hijrah? Hijrah teh hartosna nyaeta pindah, hartosna nyaeta ngalih. Ngalih di mana? Ngalih di hiji tempat ka tempat anu sanes, ngalih tina hiji kaayaan ka ana kaayaan anu sanes, ngalih tina hiji profesi ke profesi anu sanes. Eta namina nyaeta hijrah. Tapi menurut ulama, yang dinamakan dengan hijrah itu adalah peristiwa pindahnya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat dari kota Mekah ke kota Madinah. Orang yang hijrah, ngiring hijrah sareng Kanjeng Nabi di kota Mekah ke kota Madinah disebutna nyaeta kaum muhajirin, orang-orang yang berhijrah, isim fa'il. Sedangkan orang-orang Madinah anu nampi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat anu disebut sahabat muhajirin ya, dinamian nyaeta sahabat Ansor. Mamana Ansor? Mamana Ansor? Ansor itu adalah penolong. Sahabat muhajirin yang bersama Rasul dan juga sahabat Ansor yang menerima Nabi dan para sahabat di kota Madinah. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah
Semasa hidupnya Rasul teh diangkat janten Nabi, janten Rasul teh yuswa sabaraha hiji Pak? Yuswa sabaraha warsih? Yuswa sabaraha tahun? Kanjeng Nabi teh diangkat janten Nabi, janten Rasul teh nyaeta yuswa 40 tahun. 40 tahun. Pupusna Kanjeng Nabi teh dina yuswa 63 tahun. Berarti ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampi risalah, nampi perintah sebagai nabi dan rasul, diangkat sebagai nabi dan rasul. Ketika Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertahanus di mana? Di Gua Hira. Rasul menerima wahyu yang pertama surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5 yang berbunyi Iqra. Pupusna Rasul teh yuswana 63 tahun, berarti dari 40 ke 63 ada jeda waktu selama 23 tahun. 23 tahun itu Rasul terbagi kepada 2 periodisasi. Periodisasi di mana wae nyaeta Rasul berdakwah di kota Mekah selama 10 tahun lamanya. Tina yuswa 40 tahun Rasul berdakwah di kota Mekah salami 10 tahun. Berarti 40 sareng 10 jumlahna 50. Sampai usia 50 tahun Rasul berdakwah di kota Mekah. Ketika Rasul berdakwah di kota Mekah, maka lungsur surah-surah Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran yang posisinya di kota Mekah, sehingga ayat Al-Quran itu dikategorikan sebagai kategori surah Makkiyah. Tuh. Cirinya surah-surah Makkiyah diantaranya berisi tentang ketauhidan. Suratnya pendek-pendek. Contoh seperti apa? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu adalah kategori surah Makkiyah. Semuanya pasti hafal. Dan berbicara tentang ketauhidan. Apa itu ketauhidan? Ketauhidan itu adalah tentang keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul, katakanlah olehmu wahai Muhammad, huwallahu ahad. Dia Allah itu adalah esa. Dia Allah itu adalah satu. Satunya Allah itu bukan tersusun dari juz munfasil dan tidak tersusun dari juz muttasil. Contoh, namanya makhluk. Yang namanya makhluk apapun disebutna hiji teh karena tersusun dari juz munfasil dan juz muttasil. Contoh, jalmi disebut hiji itu dikarenakan jalmi teh hiji aya sirahan. Terasna aya pananganan, aya dadaan, aya sampeanan, aya ramuan, terasna aya socaan, aya cepilan, terasna budi kalebetna eta disebut jalmi. Ketika jalmi teu aya sirahan, kinten-kinten disebut hiji moal. Moal kan? Sampurna henteu. Contoh, ayeuna ieu makhluk ciptaan jalmi. Ciptaan jalmi nyaeta HP. Ieu HP disebatna hiji, ngahiji, disebatna nyatu dikarenakan naon? Aya naonan pada tebetna? Aya naonan? Aya kesingan, aya kartuan, aya kuotaan, aya nomeran. Aya naonan deui? Tentuna aya perangkatna deui gitu kan. Ketika hilang weh dina HP, contoh kecil, ayeuna HP nu sok dianggo ku bapak-bapak, teu aya nomeran, biasa dianggo mah. Ayeuna nomerna aya, tapi kotana teu aya, pulsana teu aya, biasa dianggo mah. Tah mun ngaran makhluk Allah mah tadinya ciptaan jalmi hijina teh tersusun daripada juz munfasil dan juz
muttasil. Ayeuna naon deui saperti ayeuna meja disebut hiji meja bacanya disebut hiji teh dikarenakan naon dikarenakan tersusun tina naon aya pakukna aya hamparan payuna aya pinggirna disebut we. Ayeuna ieu bangunan teh disebut satu bangunan aya naon Pak tersusun aya naon aya pondasi tos pondasi aya naon deui aya aya cakar ayam itu kan cakar ayam teras nanti aya sluk aya pondasi geus pondasi aya sluk aya tihang aya balokan gitu kan cukup dugi kadinya henteu kan kudu pasangan bata geus pasangan bata kudu pasang bajaringan udah pasang bajaringan kedah naon deui pasang genteng pasang atap cukup pasang atap teu cukup dalam misalkan atapnya dipasang hubungna teu dipasang pasti bocor gitu kan pasang ayeuna hubungna udah ieu dipasang semuanya biasa dianggo moal teu acan naon margi lantaina can di lantai terserah kan bade di plester bade ku keramik bade ku granit gitu kan tergantung kemampuan. Nah tersusun satu bangunan ieu masjid teh dikarenakan karena tersusun daripada juz munfasil dan juz muttasil tersusun dari berbagai bagian gitu. Tapi yang namanya Allah hijina Allah mah menurut ilmu tauhid di dalam kitab Tijarud Daruri tidak tersusun dari juz munfasil dan juz muttasil. Nya atuh kumaha hijina Allah teh geus ditanya teh. Ketika masih kepikiran keneh berarti eta teh lain pangeran. Naon sababna laisa kamislihi syai'un. Tidak ada yang menyerupai suatu apapun kepada Allah. Wallahu a'lam jawabanna. Lamun masih keneh bisa dipikiran ku akal jelema gitu kan. Cek pun guru. Tadi teh ketika berbicara atuh kumaha tidak perlu dijawab, tidak perlu dipertanyakan karena itu sesuatu hal yang tidak penting untuk dipertanyakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Urang mah makhluk, beliau adalah Khaliq, pencipta. Tadi dicatat, jadi hijina Allah tidak tersusun dari juz munfasil dan juz muttasil. Nu kumaha? Wallahu a'lam jawabanna. Geus jawab. Jawabannya kunaon? Al-Qur'an laisa kamislihi syai'un. Cukup, selesai. Terasna deui ketika Rasul hijrah ke kota Madinah berarti Rasul teh dina yuswa 50 tahun. Berapa tahun Rasul berdakwah di kota Madinah? Rasul berdakwah di kota Madinah selama 13 tahun. 50 sareng 13 jumlahna nyaeta 63 tahun. Dina yuswa 63 warsih Rasul ngantunkeun urang sadayana ngantunkeun ieu alam dunya dan Rasul dikebumikan di kota Madinah. Ada sebuah kemajuan dalam peradaban Islam. Rasul ketika hijrah di kota Mekah ke kota Madinah, Rasul mencapai kejayaan, Rasul mencapai kemajuan yang sangat signifikan. Bahkan Rasul Muhammad SAW diabadikan dalam sejarah sebagai Madinatul Nabi, kotanya Nabi, Madinah Al-Munawwarah, sehingga para peneliti, para cendekiawan mengatakan ketika di kota Madinah Rasul membangun sebuah peradaban yang disebut dengan masyarakat madani ataupun civil society. Ketika dakwah di kota Mekah mah pengikutnya geus sagede keneh. Tapi ketika Rasul hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah, Rasul menancapkan pilar-pilar kemajuan umat Islam sehingga Islam tersebar bukan hanya di Madinah, bukan hanya di kota Saudi Arabia, tapi Islam tersebar sampai ke penjuru dunia. Sehingga dari kota Madinah ini Rasul berjuang dengan para sahabat sehingga Rasul bisa menaklukkan kota Mekah yang disebut dengan Futuh Mekah. Dalilnya di Al-Qur'an surah apa? Surah naon? Surah An-Nasr. Bismillahirrahmanirrahim.
Mekah ketika Rasul menaklukkan kota Mekah anu tadi kota Mekah sakitu garangna masyarakat jahiliyah ka Kangjeng Nabi teh akhirna Rasul bisa menaklukkan. Yang paling terakhir saha anu lebat muslim, yang paling terakhir saha anu lebat Islam, anu paling terakhir lebat Islam teh nyaeta Abu Sofyan, sanes Abu Gosoknya, tapi Abu Sofyan. Saha Abu Sofyan teh? Abu Sofyan teh nyaeta pamanna Kangjeng Nabi. Pamanna Kangjeng Nabi teh kan diabadikeun dina Al-Qur'an, aya Abu Jahal, aya Abu Lahab. Sehingga Abu Lahab kan diabadikeun dina Al-Qur'an surat Nahl. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Diabadikeun. Amit-amit nya kudu diabadikeun jadi jelema anu goreng gitu kan. Abu Lahab, Abu Jahal. Tapi Abu Lahab, Abu Jahal walaupun paman Nabi tidak mendapatkan hidayah. Tapi namina Abu Sofyan sampai-sampai istrina Abu Sofyan teh Hindun teh beliau ikut berperang di perang Uhud. Sampai-sampai pamanna Kangjeng Nabi nyaeta Sayyidina Hamzah ikut berjuang syahid. Ku Hindun teh dibelah perutna sampai hatina dimakan. Tapi karena Abu Sofyan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala ketika peristiwa hijrah, Abu Sofyan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Timbul sebuah pertanyaan, bagaimana Rasul menggapai kejayaan, Rasul menggapai keemasan di kota Madinah? Jawabannya diantaranya menurut para peneliti, menurut para cendekiawan, anu kahiji Rasul ketika hijrah ke kota Madinah yang pertama Rasul lakukan adalah Rasul membangun Masjid Quba. Jadi di Madinah ada ayat Masjid Quba, ayat Masjid Nabawi. Yang paling pertama dibangun oleh Rasul dan para sahabat Muhajirin dan Ansor yaitu Masjid Quba. Jadi kalau kita hijrah ke suatu tempat, bapak-bapak ngalih ke hiji tempat di mana wae, tinggal heula tos aya masjid teu acan. Ketika masjid teu acan aya, contohlah Rasul pertama ngabangun masjid. Bangunanana dibangun ku Rasul. Ketika sudah dibangun, eta masjid dimakmurkan oleh Rasul sebagai tempat ibadah, sebagai tempat belajar, sebagai tempat untuk bermusyawarah, sehingga para ahli mengatakan masjid pada zaman Rasul sebagai center of civilization ataupun pusat peradaban umat Islam pada waktu itu adalah masjid. Ketika di masjid, Rasul menanamkan ketauhidan, Rasul menanamkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi aspek spiritualnya dulu dibangun. Jadi intelektual, spiritualnya dulu dibangun, hatinya dulu dibangun, kecintaan kepada Islam, kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada Rasul. Kira-kira aya nama masjid atau seueur gitu kan? Katun nama murkeun. Nu kumaha jalmi-jalmi anu ngamakmurkeun masjid? Allah ngadawu dina Al-Qur'an surah At-Taubah ayat 18. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmal akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah a'lam bishawab. Naon hartosna saanya jalmi anu ngamakmurkeun masjid Allah teh ngarame-rame ngahirup-hirup masjid Allah. Sareng Allah dina Al-Qur'an eta kategori jalmi anu beriman ka Allah. Man amana billah,
jalmi anu iman ka Allah. Naon margina? Margi jalmi anu teu iman ka Allah mah moal ngamakmurkeun masjid. Jalmi anu teu iman ka Allah mah moal nyongkap salat berjamaah di masjid. Naon margina percaya ka Allah gitu kan. Tidak banyak bertanya tapi langsung sami'na wa ata'na, mendengarkan dan melaksanakan bahwa akan ada kehidupan setelah kehidupan alam dunia. Adanya sebuah keimanan, adanya sebuah keyakinan bahwa sekecil apapun kebaikan yang dilakukan oleh manusia akan dicatat oleh Allah dan mendapatkan balasan. Sebaliknya apa yang dilakukan manusia sekecil apapun dalam urusan kejelekan pasti akan mendapatkan balasan. Percaya tuh kan, namun sholat berjamaah teh pahalana 27 rakaat, 27 derajat. 27 rakaat 27 derajat. 27 derajat. Mana dalilna? Percaya we da iman teh kan, iman ka saha? Iman ka Allah sareng ka Kangjeng Nabi. Saur Kangjeng Nabi, sholatul jamaah afdalu min sholatul fardhi bi 27 derajat. Sholat berjamaah itu pahalanya lebih utama tinimbang sholat nyalira berbanding 27 derajat. Rasna deui wal yaumal akhir teu kadua. Saur Allah jadi jalma anu sok ngamakmurkeun masjid, ngarame-rame masjid, ngahirup-hirup masjid, maka kategori jalma anu iman ka Allah. Ketika udah iman ka Allah pasti iman ka Rasul. Nu kadua wal yaumul akhir, jalma anu percaya kana hari akhir. Hari akhir kenal hari kiamat, hari pembalasan nanti. Ujung-ujungna menurut kita teh aya di mana? Aya neraka atawa surga. Lamun hayang ka surga berarti makmurkan masjid. Wa aqama shalah, mendirikan salat. Lamun tos di masjid ngaramekeun masjid pasti bakal ngalaksanakeun salat. Wa ata zakat, ngaluarkeun zakat pasti kama anu mampu. Walam yakhsha illallah, dan tidak takut melainkan hanya kepada Allah. Kekuatan spiritualnya itu dibagi. Nu kadua yang dilakukan oleh Rasul ketika di kota Madinah, yaitu Rasul membangun madrasah. Naon madrasah teh? Madrasah teh naon? Madrasah teh nyata tempat untuk belajar, dirosah. Darsun pelajaran tempat. Madrasah tempat untuk belajar. Masjidnya tos aya, madrasahna aya keacan tempat belajarna. Madrasah kan di kita tempat belajar, alhamdulillah di urang seueurnya. Tempat-tempat ngederes, tempat-tempat belajar. Ketika entos tempat belajar berarti kedah aya anu diajarna. Aya madrasah, aya mudaris kan, mudaris teh guru. Terus kedah aya muridna. Ketika membangun madrasah, ketika membangun tempat belajar, berarti secara tidak langsung Rasul mengajarkan kepada umatnya, lamun misalkan hoyong maju ya Islam teh sok kuasai ilmu pengetahuan. Tadi iman udah kuat, kekuatan spiritual atas kuat. Ketika kekuatan spiritual sudah kuat, maka yang harus dibangun adalah kekuatan intelektual. Alhamdulillah, umat-umat Islam lahir para pemikir, lahir para cerdik cendekiawan. Dari mana? Dari umat Islam. Contohnya siapa? Penemu angka hiji tehnya eta umat Islam. Ayeuna penemu optik nyaeta umat Islam. Ayeuna buku kedokteran sedunia yang jadi rujukan para dokter sealam dunia itu adalah kitab Al-Qanun fi Tibb karangan Syekh Ibnu Sina. Ibnu Sina pemikir umat Islam. Kantos belajar matematika tepat? Kantos belajar matematika? Dina matematika ayat teori aljabar. Kantos aljabar teh nyaeta seorang cendekiawan Islam. Ayeuna
tata gramatika bahasa Arab. Dikarang mundina pesantren mah disebut kitab Alfiyah Ibnu Malik 1000 bait. Anu ngaranna orang mana eta? Syekh Imam Ibnu Malik Al-Andalusi. Al-Andalusi dari mana? Andalusi ternyata Spanyol. Spanyol teh Arab sanes. Spanyol itu adalah Eropa. Rambutnya pirang. Tapi menjadi seorang ulama besar, melahirkan kitab Nahwu dan Shoroh yang menjadi rujukan bahkan sampai tuh. Berarti kalau ingin maju kembali maka harus kuasai ilmu pengetahuan. Ulah oriented, ulah naon, ulah tujuanan duniawi, tapi naon untuk memajukan agama Allah. Dua, nukatilu yang dilakukan oleh Rasul untuk memajukan umat Islam ketika di mana? Ketika di Madinah, Rasul dan para sahabat menguasai perekonomian. Ketika dongkap ke kota Madinah, ada seorang sahabat namanya yaitu Abdurrahman bin Auf. Dia adalah orang terkaya di kota Mekah. Tapi ketika hijrah ikut bersama Rasul ke kota Madinah, dia tinggalkan seluruh hartanya, sehingga tidak membawa apa-apa. Sampai-sampai mau dibantu oleh sahabat Ansor, wahai Abdurrahman bin Auf, kalau mau punya rumah, belum punya rumah nih, rumah saya ada 2, ambil 1. Kalau kamu belum punya modal maka aku kasih. Terus nanti bahkan sampai-sampai kalau misalkan belum punya istri nanti dikasih istri, gitu kan? Tuh. Tapi yang dijawab oleh Sayyidina Abdurrahman bin Auf bertanya, aina di mana pasar? Jadi yang ditanya oleh Abdurrahman bin Auf itu adalah di mana pasar. Akhirnya dituduhkan dah pasarna di kota Madinah teh dikuasai oleh orang-orang non-Muslim, orang-orang Yahudi dan Wasarita, Bani Aus, Bani Khazraj dan Bani Qainuqa. Tapi orang Islam datang dipimpin oleh sahabat Abdurrahman bin Auf, sampai-sampai geliat pak itu kan, geliat. Jadi antadina perekonomian umat Islam Madinah itu berada di bawah orang-orang non-Muslim. Tapi ketika Sayyidina Abdurrahman bin Auf datang dengan strategi, dengan manajerial, dengan manajemen, akhirnya umat Islam bisa berada tidak jauh lah dengan orang-orang non-Muslim perekonomian pada waktu itu. Tapi belum menguasai. Akhirnya para sahabat bertanya kepada Rasul, ya Rasulullah, kita ini mau berkompetisi, ya kompetisi itu apa? Bersaing gitu kan? Ini kan yang namanya berkompetisi itu. Jadi lamun dina Islam itu kan namanya teh bernaon? Yang namanya berkompetisi, kita berlomba-lomba gitu kan? Berlomba-lomba dalam kebaikan. Ya Rasulullah, kita ini sudah lama di sini, gitu kan? Bertanya para sahabat. Tapi perekonomian kita belum berada di atas perekonomian orang-orang non-Muslim kota Madinah. Rasul bertanya, memang strateginya kumaha cenah saudara Kangjeng Nabi? Kata para sahabat, ya kita berdagang di pasar, jujur katanya, tidak pernah mengurangi timbangan, gitu kan? Jadi normatif aja. Apa normatif tersebut? Ya kita sesuai real gitu. Ketika timbangan tidak pernah mengurangi, rasna tidak pernah berbohong dalam berjualan. Jadi ketika timbangannya orang beli 1 kilogram, kita kilonya pun kilogram 1 kilo. Pas lah, kan dipaskeun. Ayeuna orang beli, Pak ini dagingnya daging anu enggal kene, mohon enggal kene, memang bener enggal kene gitu kan. Dia beli 1 kilo, keluarkan 1 kilo, harganya dia 5.000 contoh, kasihkan 5.000. Kata Rasul kepada para sahabat, tahu nggak teori sedekah? Tahu ya Rasul. Teori sedekah teh kumaha? Saur Allah dina Al-Qur'an, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Man ari sing saha jalma jaa anu datang eta jelema
bil hasanati kalawan kasayan maka bakal dibalas ku Allah 10. Sing sahaja menalungkeun amal kasayan hiji bakal dibalas 10. Jadi saur Rasul lamun konsep dagangna masih keneh ayeuna jalmi meser 1 kilo dipasihan 1 kilo eta teh masih standar umumna jalmi. Nya kumaha atuh ya Rasulullah supaya hoyong maju itu kan umat Islam perekonomian di pasar teh menguasai lah gitu kan. Kata Kanjeng Nabi gunakan konsep sedekah. Konsep sedekah gimana? Kalau misalkan orang beli 1 kilo lebihin eta mah rek sakumaha we gitu. Pedagang di dieu paling kecil kiloan teh naon namina? On gitu kan. Jadi kalau misalkan ada orang beli 1 kilo lebihan dengan saparapat on gitu. Jadi lamun anu 1 kilo mah eta memang meserna tah nu 1/8 on lah gitu kan, 1/4 mulut lah penting 1/8 on itu adalah sodako. Nah akhirnya dipergunakan teori Rasul teh ke para pedagang di kota Mekah. Orang di kota Mekah orang musyrik gitu kan, akhirnya nu meser 1 kilo wah di Lampungan saon gitu kan, tong baru dikirakan henteu. Jadi tidak mengurangi takaran malahan di Lampungan. Jadi lamun jadi pengusaha teh mah tidak mau masih RAB gitu kan. Lamun misalkan besi 12 teh itu besi 12 kan besi 13. Lamun misalkan ukuran anak teh genep ka 8 itu dipaskeun genep ka 8 tapi bilangan gitu kan. Jadi 7 ke 10. Nah gitulah contohnya. Tidak mengurangi malahan ditambah. Beli yang kecil beli terigu orang 1 kilo dengan konsep Rasul dianggap beli 1 kilo tidak dikasih 1 kilo tapi dikasih 1 kilo 1/8 on ataupun 1 kilo 1 on. Menurut logika itu adalah rugi. Cek logika itu hitungan matematika merugi, tapi saudara Allah manja abil hasanati falahu asyru amsa. Akhirnya ketika konsep Rasul dianggap subhanallah, ternyata perekonomian umat Islam maju pesat. Nutadina banyak teh ke orang-orang non-muslim, ke orang-orang Yahudi sadayana ngalih tuh ke pasar-pasar orang Islam. Cenah orang Islam mah nya jujur nya oge bagus. Kata kalau dagangan hayang laku hiji kudu jujur. Tos jujur teh cukup jujur hukum. Buktina hari tahu anggar gitu kan teu maju-maju pasarna. Kudu kumaha? Tos jujur teh bager dina naon? Bager dina bahasa, bager dina timbangan, bager somea gitu kan. Ayeuna misalkan tahu ieu teh sakilonya misal teh ibu teh ka sayur teh sakilo misal teh tadi tambahan ku abdi naon dipasihan duit pembeli leutik gitu. Duh kan nuhunkeun. Nah itu akhirnya kemajuan Islam, ekonomi Islam dikuasai oleh umat Islam sampai orang Yahudi anu tadina penguasa pasar kota Madinah berada di bawah kekuasaan umat Islam. Jadi kuncinya dagang ambil para sahabat Rasul di kota Madinah hiji jujur kadua tak ulah elek batur gitu kan. Kumaha elek batur? Yang lain mas lain jujur teh kumaha deui? Ada bonusnya mungkin, ada bonus, ada diskon, ada ini untuk naon? Supaya menarik konsumen. Kita di pasar satu jaga kejujuran, keras dalam bahasa keren. Yang kedua bager. Insya Allah rezeki mah ini pertama. Yang ketiga, Rasul itu mempersaudarakan sahabat Muhajirin dan Ansor, sehingga Kanjeng Nabi al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'd. Orang mukmin dengan mukmin yang lainnya itu adalah bagaikan satu bangunan yang saling menguatkan antara yang satu dengan yang lain.
Karena lamun Islam hayang maju di zaman ayeuna sok bersatu padu ulah pasea. Ketika umat Islam terus bersatu kuat, insya Allah Islam akan kembali jaya seperti zaman Rasul. Nu terakhir, Rasul membangun MOU, Rasul membangun kesepakatan antara orang Muslim dan orang non Muslim. Ketika orang non-muslim tersebut tidak mengganggu kepada umat Islam, maka hidup berdampingan, bermuamalah. Kita diperbolehkan bermuamalah, Pak, jual beli sama-sama orang non-muslim ya, gitu kan. Tapi catat dalam urusan muamalah. Tapi dalam urusan tauhid, lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu dan bagiku adalah agama. Sakit oli kopi hatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Teori atau napi pengosan tentang hijrah Nabi, kemajuan zaman Rasul. Anu kahiji, Rasul membangun masjid. Nu kadua, Rasul membangun madrasah. Nu katilu, Rasul membangun perekonomian. Nu kaopat, Rasul membangun persaudaraan antara umat Islam. Dan terakhir, Rasul membangun perjanjian hidup berdampingan antara umat Islam dan orang non-muslim. Saya katakan kabeh hatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan kurang sadayana biasa hijrahnya. Biasa hijrah anu biasana tara berjamaah janten rajin salat berjamaah. Nu biasana tara maca Quran, ayeuna ngawitan ngaca maos Al-Qur'an. Anu biasana tara maca shalawat ka Kangjeng Nabi, ayeuna bulan Muharram ngawitan gaduh hanca, gaduh wirid, rajin maos shalawat ka Kangjeng Nabi. Naon margina? Margi urang hirup di alam dunia teh sakedap isu buka pagetok, urang bakal dijemput ku saha? Ku malaikat Jibril. Buka irah rahasia Allah. Urang kada siap-siap hari tos hijrah meureun ayeuna nya panya. Terus gaduh amalan, subhanallah rajin maca Al-Qur'an. Ayeuna tos rajin mau shalawat ka Kangjeng Nabi insyaallah. Ketika dijemput malaikat Jibril teh urang dina keadaan husnul khotimah. Terus kituna deui urang di alam barzakh kenging nikmat kubur. Terus kituna urang ilmu apa kenging nikmat surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saketuan kapiatun mudah-mudahan bermanfaat. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadidu imanakum